Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah kalian punya Allah hidayah, inayah, rahmat ajana orang masih diberikan kesempatan menghidupi yuswa desa dengan kesehatan. Rizki ajana, pengjaring pengaping ajana, terutama hidayah, inayah ajana. Mudah-mudahan orang sadaya bersyukur ngajari ngarip sana. Mudah-mudahan diberikan keutamian kurnia pangaduna nalika urang sadaya mulang kaya dinari doa jana amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah urang teraskeun tafsir surat An-Nisa 85. Dari 85 ayat bagian terakhir. Dina rumuyan penjelasan Syasaroli ngeunaan ayat ieu. Dina bagian awal teh diingatkeun wirahing sawadina sakedahna aya dina jiwa seorang muslim yaqdoh imaniyah, kesadaran iman sehingga nalika maos Al-Qur'an karaos Qur'an teh kanggo urang. Upami negor urang, upami marentah urang sebabna yaqdoh asa ditegur ku Allah, asa dipadenan pangaping ku Allah, peringatan ku Allah lungsuna Al-Qur'an kanggo urang. Eta sebabna yaqdoh kesadaran imaniyah. Anu kamari ngagambarkeun kondisi para sahabat dina nalika ieu uksur ayat ieu dina kaayaan jundian atau nabi jundian dina pemaksadan militan. Jundi teh tentara, jadi orang militer, militan teh dina militer. Artosna siap, itu siap. Oke, berani berkorban tentang militan. Umumnya para sahabat seperti itu pada umumnya sarajengna orang sadar biasa ningal. Jadi seorang muslim tidak boleh meninggalkan jihad kecuali ada uzur gitu. Jadi pada hakikatnya kaum muslimin, kaum mukminin ulah menentukan pancen kalau jihad kadawi aya uzur. Mungkin aya uzur, aya tingkatan anu hampir seimbang, sabtana bakal dijelaskan ayana perbedaan antara saudara angkatnya badan perang, saudara nanti angkat lantaran uzur, tetap pengen kasayan. Kayana badai maju karena naon uzur anu diwidian, uzur anu syar'i anu mapadinan widi temiring perang, temiring jihad aya uzur. Aya alasan anu ditampi ku syariat. Alhamdulillah begini udah bisa dengan ku Ustaz Akmal kanggo maos kan kanggo bapak-bapak. Oke kanggo menterjemahkeun oge maos sarahna. Maka insyaallah di sela-sela sambil istirahat maos urang maparinan aksentuasi di garis bawahi yang hal-hal periode dicatat urang sadaya. Mangga ka Ustaz Akmal di haturanan kanggo maoskeun lanjutanna Bapak kagungan 2570 paragraf kahiji kadua kadua teh eta teh paragraf teh henteu mareunah lidena. Kemudian di tengah-tengah aya wa ba'da dzalika eta awal kadana mah di awal kalimat. Wa ba'da dzalika kadang di awal kalimat. Tapi nak tidinya ngajian ayeuna teh. Dina pertengahan paragraf kedua wa ba'da dzalika. Kagungan tiasa diperhatos.
Mangga diaturan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما لا يستوي القاعدون من المؤمنين. Tidak sama di antara orang yang duduk, maksudnya tidak ikut perang dari orang mukmin, ghairu ulid darari, tanpa adanya uzur, wal mujahiduna fi sabilillah, dengan orang yang berjihad di jalan Allah, bi amwalihim, dengan harta-harta mereka, wa anfusihim, dan jiwa-jiwa mereka. Faddalallahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'alal qa'idina darajah. Dan Allah Subhanahu wa taala melebihkan derajat orang yang berjihad dengan harta-harta mereka dan jiwa-jiwa mereka atas orang yang duduk tidak ikut perang. Wa kullu wa'adallahu al-husna, dan kepada keduanya Allah menjanjikan kebaikan. Wa faddalallahu al-mujahidina 'alal qa'idina ajran 'azima, dan Allah Subhanahu wa taala melebihkan orang yang berjihad dengan orang yang duduk dengan pahala yang besar. Wa ba'da dzalika, dan setelah itu, yalfitul indhari, menarik perhatian, ila sifatil qa'idina, kepada sifat orang-orang yang duduk, alladzina la yastawuna ma'al mujahidin, yang tidak sama dengan orang yang berjihad. Fayaqulu, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, ghairu ulid darari, tanpa adanya uzur. Wad dararu, dan darar, huwa ialah alladzi yufsidu syai'a, yang merusak sesuatu, mislul maradi, seperti sakit. Wa hadza ma yuwaddihuhu qauluhul haqqu, sebagaimana yang dijelaskan dalam firman Allah Subhanahu wa taala surah At-Taubah ayat 91-92. Laisa 'alad du'afai, tidak ada dosa bagi orang yang lemah, wala 'alal mardo, dan tidak ada dosa juga bagi yang sakit, wala 'alal ladzina la yajiduna ma yunfikuna harajun, dan tidak ada dosa pula bagi orang yang tidak mendapatkan apa yang bisa mereka infakkan. Idza nasahu lillahi wa rasulih, apabila mereka ikhlas kepada Allah dan Rasulnya. Ma'alal muhsinina min sabil, dan tidak ada alasan apapun untuk menyalahkan orang yang berbuat baik. Wallahu ghafurur rahim, dan Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Wala 'alal ladzina idza ma atauka, dan tidak ada dosa juga bagi orang yang datang kepadamu, litahmilahum, agar engkau memberi kendaraan kepada mereka. Qulta, engkau berkata, la ajidu ma ahmilukum alaih, aku tidak mendapatkan kendaraan yang bisa membawamu.
Tawallau, lalu mereka kembali pulang. Wa a'yunuhum, dan mata-mata mereka tafidu minad dam'i, bercucuran air mata, hazanan, karena sedih, alla tajidu ma yunfikun, disebabkan karena mereka tidak mendapatkan apa yang bisa mereka infakkan. Fadha'fu, maka kelemahan, doror, ukhrijal insana, yang mengeluarkan manusia, an muqawwamatis sihati wal afiyah, dari kondisi sehat dan afiyah. Wal maradu dororun, dan sakit adalah doror. Walladzina la yajiduna malan, dan orang-orang yang tidak mendapatkan harta, yunfiquna minhu, yang dia bisa infakkan darinya. Walalladzina yaji'una li Rasulillah, dan orang yang datang kepada Rasulullah, maksudnya meminta tunggangan, fala yakunu bihauzatir rasuli dawaba tahmilahum, maka Rasulullah tidak mendapatkan kendaraan yang dia bisa kendarai. Fayansarifuna, maka mereka pulang. Wa a'yunuhum, dan mata mereka tafidu minad dam'i, bercucuran air mata, hazanan, karena sedih, li'annahum, karena mereka la yajiduna ma yunfiqun, tidak mendapatkan apa yang bisa mereka infakkan. Wa kanal mu'minu, dan keadaan orang mukmin, min haula'i, dari mereka, yahzanu, sedih, lianna Rasulullah, karena Rasulullah, lam yajid lahu farsan aw dabatan, tidak mendapatkan bagi mereka kuda atau unta, kendaraan, tunakiluhu ila mauqi'il qitali, yang membawa mereka ke medan peperangan. Wala 'alal ladzina idza ma atauka, dan tidak ada dosa bagi orang-orang yang datang kepadamu, litahmilahum, agar supaya memberi kendaraan kepada mereka. Kulta, lalu engkau berkata, la ajidu ma ahmilukum alaih, aku tidak mendapatkan kendaraan yang bisa membawamu. Tawallau, lalu mereka kembali. Wa a'yunuhum, dan mata mereka tafidu minad dam'i, bercucuran air mata, hazanan, karena sedih, alla tajidu ma yunfikun, disebabkan mereka tidak mendapatkan apa yang bisa mereka infakkan. Dientrekeun janten halangan atau napi uzur teh, kahiji kelemahan, kedua tedamang sakit, selanjutnya ketidakadaan fasilitas badai bakal bagai kendaraan. Malahan iwatu imun sadaya aya para sahabat anu semangat ngakeun lagian tegaduh kendaraan sumping ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manut dipan usahakeun, dipan ikhtiarkeun, disayadikeun kendaraan. Seueur sahabat-sahabat anu sapertos kitu anu dina mangsa teu kacumponan aranyana sedih. Jadi laras-laras ikhlas lillahi ta'ala, laras-laras udzur anu jujur. Gering-gering laras, lemah-lemah laras teu kagungan kamampuan, laras-laras teu kagungan kamampuan, malahan anu sumping ka Rasul munut tipan milarikeun kendaraan layan dina itu dinyakeun teu aya aranjeunna sedih. Iwatu iman sadaya eta teh sanes orang-orang dewasa wae. Dideukeun dina salasa salis an Ibnu Umar, hadis kata Ibnu Umar qalat anjeunna sasauran uritu ala nabiyyi yauma
Uhudin wa ana ibnu arba'a asrota sanatan. Jadi Ibnu Umar abdi daftar mandurang payung perang Uhud dina usia 14 tahun. Walam yujid fi tadibidian, walam yujidni tadibidian. Wa uridu alaihi yauma khandaqi, lajang daftar deui setahun kemudian. Wa ana ibnu khamsa asrota sanatan, anjana usia 15 tahun. Fa ajazani diwidian, tah dina mangsa diwidian teh seurik panggoda teh. Lantaran teu diwidian ngiring perang dina usia 14 tahun. Terajeuna namanya diwidian dina usia 15 tahun. Nalika diwidian kalintang pisan sedihna, dina nalika diwidian kalintang pisan bingahna. Itu kondisi yang digambarkan sate asana jundian teh ya. Mereka militan hoyong perang teu pantos teu ngiring, malahan nu gadungan udur oge manut dibantos ka Rasul sakan udurna biasa di payunan. Aya catatan kalentang pisan periodena dina bab kajujuran sikap paranjana dina bahasan salajengna nya Ustaz Akmal bade diaoskeun ka Bapak sadaya. Laqad tawallau, telah pergi pulang, wa a'yunuhum, dan mata mereka, tafidu minad dam'i, bercucuran air mata. Wa kalimatu tawallau, dan kalimat tawallau huna di sini laha, ia mempunyai makna kabirun, makna yang besar. Falam yakul haqqu, Allah Subhanahu wa taala tidak berfirman inna a'yunuhum tafidu minad dam'i, sesungguhnya mata mereka bercucuran air mata, min ghairi tawalla, tanpa ada kalimat tawalla. Maksudnya hum la yadma'una amaman nabi, maksudnya mereka tidak menangis, tidak mengucurkan air mata di depan Nabi. Walakinnahum, akan tetapi, yadma'una fi halati tawalihim, mereka menangis mengucurkan air matanya fi halati tawalihim, pada masa mereka pulang, mereka kembali. Wa hadza infi'alun nafsi, dan ini perilaku jiwa, min fartit ta'asiri, tidak mampu menahan dampak, li'annahum, karena mereka la yashtarikuna fil qitali, karena mereka tidak bisa bersama-sama di dalam peperangan. Wa kalimatu tafidu, dan kalimat tafidu tadullu, menunjukkan ala anna dam'a, bahwa air mata qad golaba, telah memenuhi alal aini, matanya, kulliha, seluruhnya. Fahum, dan mereka la yastani'una dzalika, mereka tidak berpura-pura mengada-ngada akan hal itu. Lakin, tetapi, infi'ala yagmiruhum, perilaku yang tidak bisa mereka kendalikan, li'anna alladhi yatasanna'u dzalika, karena yang dibuat-buat akan hal itu, yaqumu bi ta'siri ainihi, dia melakukan dengan menekan matanya, wa yubaddilu juhdan lil muraati, dan berupaya menggambarkan kesungguhannya, lil muraati, untuk yang melihat. Walakin, akan tetapi, infi'alul mu'mini, perilaku orang mukmin, alladzina la yuqatiluna yaglibuhum, yang tidak ikut perang menimpa mereka, fatafidu a'yunuhum minad dam'i, maka bercucuran air matanya, maksudnya air mata kejujuran.
Wa hunaka, dan di sana maksudnya selanjutnya ayatun ukhra, ada ayat yang lain, hadada fihal haqqu, yang Allah Subhanahu wa taala membatasi al-halati, keadaan-keadaan allati la yutalibu fihal mu'min, yang tidak dituntut padanya orang mukmin bil qitali, berperang. Surat Al-Fat ayat ke-17. Laisa 'alal a'ma harajun, tidak ada dosa bagi orang yang buta, wala 'alal a'raji harajun, dan tidak ada dosa juga bagi orang yang pincang, wala 'alal maridi harajun, dan tidak ada dosa juga bagi orang yang sakit. Wa man yuti'illaha wa rasulahu, dan barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, yudkhilhu, dia akan dimasukkan jannatin, ke dalam surga, tajri min tahtihal anhar, yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Aya penjelasan bikin ngentonkeun rincina informasi tina Al-Qur'an kau ngagamarkeun hiji kondisi. Mai di surat deui ayat 82 surat At-Taubah pada di luhur parantos, tapi di surat di hanapeunana tiasa ditingan kagungan. Wa ala alladzina idza ma'atuka litahmilahum qulta la ajidu ma uhmilukum alaih tawallau, saya tak tawallau wa ayunuhum tafidu minadumu'i hazanan alla yajidu ma yunfiquna. Kecap tawalau ngagambarkeun ibarat iman sadaya sumping ka Rasul hoyong dipangikhtiarkeun kendaraan, sabada Rasul ikhtiar teu aya. Kemudian mereka pulang, tawalau teh. Kemudian mereka pulang, kemudian menangis, air matanya memenuhi matanya, air mata memenuhi matanya keluar. Digambarkan kecap tawalau penting teh naon margina, nangisna sanes payunan Rasul, sanes nangis payunan Rasul, tapi sabada nampi informasi yang teu aya kendaraan anu bakal tiasa jadi alat transportasi menuju medan perang, mereka pulang sambil menangis yang tidak dibuat-buat gitu. Borong dia kunaon nangis, dorongan imana oge lantaran soca para teu tiasa nahan pinuhna cai soca. Dina sanes nangis anu dibuat tapi nangis laras-laras lantaran tetiasa melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kamari dugikeun ieu iman sadaya aya pajantenan nu salaresna mah anjeunna teh bebas tina kewajiban eta teh. Masih emot Amr bin Jamuh anu pincang teh anu pincang mah ieu iman sadaya dina surat Al-Fatah nambihan informasi saha nu kalebet uzur teh tadi anu lemah, anu teu damang, sareng jalmi anu teu kagungan kendaraan sabada ikhtiar maksimal ditamihan dina surat Al-Fatah mah saha jalma-jalma anu lolong peristiwana ti payun berkawis Ibnu Ummi Maktum nujantan awalan lalakon ngagambarkeun kumaha sumanget aranjeunna gitu. Anu lolong wae penasaran kumaha cenah gitu. Kamari Amr bin Jamuh, padahal Amr bin Jamuh jelas di surat Al-Fatah laisa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raji harajun. Teu aya dosa pikeun jalmi lolong teu ngiring ka medan perang, teu aya dosa pikeun anu pincang teu ngiring ka medan perang. Jadi aya dalilna, aya legalitas teu angkat teu aya masalah, tapi keukeuh pan Amr bin Jamuh anjeunna pincang terus diwakilan ku opat putrana tapi tetep keukeuh
angkat ke medan perang sakali deui buat iman sadaya. Kitu suasana para sahabat di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teu pantes ngantunkeun jihad sareng perjuangan mun teu aya udur, malah sabadaya udur oge milari cara sangkan tiasa ngalaksanakeun. Urang lajengkeun kana bagian salajengna mangga Ustaz diterasi. Haulai mereka itu idzan dengan begitu hum ulud doror, mereka itulah yang doror, ada uzur. La yastawil qa'iduna minal mu'minina, tidak sama antara orang yang duduk dari orang mukmin, ghairu ulid dorori, tanpa adanya uzur, wal mujahiduna fi sabilillah, dengan orang yang berjihad di jalan Allah, bi amwalihim, dengan harta-harta mereka, wa anfusihim, dan jiwa-jiwa mereka. Wa madamu, selama la yastawuna, tidak sama, famanil ladzi fihim yakunu huwal afdal, manakah di antara mereka yang paling afdal? Dzalika ma yuwaddihuhu baqiyatul ayah, hal itu yang dijelaskan baqiyatul ayah, sesisanya ayat, maksudnya di ayat lanjutan ayatnya, allati tahmilul maqulatal imaniyah alwadihah, yang membawa ungkapan keimanan yang jelas. Faddalallahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'alal qa'idina darajah. Allah melebihkan derajat orang yang berjihad dengan harta mereka dan jiwa-jiwa mereka dibandingkan orang yang duduk. Wa qul law wa'adallahu al-husna, dan keduanya Allah janjikan kebaikan. Wa subhanahu wa'dal isnaini bil husnal imaniyah, Allah subhanahu wa ta'ala menjanjikan keduanya bil husnal imaniyah, dengan kebaikan imaniyah. Lianna, karena kulla minhuma, keduanya mukminun, orang mukmin. Walakin, akan tetapi lil mujahidi darajatan alal qawaidi, orang yang berjihad punya derajat yang lebih dibanding orang yang duduk. Wa in tasa'ala ahadun, jika ada yang bertanya salah seorang, walimadza wa'adallahu al-qa'ida min ulid darari bil husna, kenapa Allah menjanjikan orang yang duduk tidak ikut perang dari yang tidak mempunyai uzur bil husna, dengan kebaikan. Wa huna aqulu, di sini aku berkata, alaina, semestinya kita, anantabiha, bangkit memperhatikan, wa an nuhsinal fahma, dan kita memperbaiki pemahaman, wa tadabbura, dan mentadaburi, indama naqra'ul qur'ana, ketika kita membaca Al-Qur'an. Li'anna alladhi asabathu afatu, karena apabila menimpa dia bahaya, fanaluhu minha dararun, dan kena darinya daror, uzur, fasabaru, dan dia sabar, li hukmillahi fi nafsihi, ketetapan Allah pada dirinya. Alla ya'khudha sawaban ala hadhihi, apakah mereka tidak pantas mendapat pahala itu? Laqad akhadha sawaba, sungguh telah mengambil pahala, wala budda, dan pasti, idzan, dengan demikian, an yu'til haqqu, Allah subhanahu wa ta'ala memberi man lam ya'khudh sawaban, bagi orang yang tidak mengambil pahala, mislahu, yang semisalnya, fursatan liyakhudha sawaban akhar, kesempatan untuk mengambil pahala yang lain, hatta yakunal jami'u, sehingga keadaan semuanya fil
taraqi imani sawaan, dalam proses perjalanan keimanan itu sama. Walidzalika yaqulu subhanahu, karena itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa kullu wa'adallahu husna, dan kepada keduanya Allah menjanjikan kebaikan. Wal husna, dan kebaikan, fi ulid darari, pada yang mendapat uzur, annahu akhadha jazaa sabri, mereka itu sesungguhnya mengambil pahala sabar, ala musibatil lati asabathu, atas musibah yang menimpanya. Walladzi lam yusib bidarari sayakhudhu sawabal jihad, maka yang tidak terkena, dia itu tidak terkena doror, dia mesti mengambil pahala jihad. Wa bidzalika yakunul jami'u, karena itu keadaan semuanya qad nalu, mendapatkan al husna, kebaikan, minallah, dari Allah. Wa qul law wa'adallahu al husna wa faddalallahu al mujahidina 'alal qaidina ajran 'azima, dan kepada keduanya Allah janjikan kebaikan, dan Allah lebihkan orang-orang yang berjihad atas orang-orang yang duduk pahala yang besar. Wa subhanahu yad'u ajran jadidan, dan Allah Subhanahu wa taala menetapkan pahala yang baru, lil qaimi mujahidan 'alal qaidi, bagi yang menegakkan, bagi pelaku jihad atas orang yang duduk. Fa fi sadril ayah, dan pada pusat ayat, jaa bidarajah, ada dengan lafaz darajah, bagi a'alla lil qaimi mujahidan, bagi yang menegakkan atau berjihad. Wa huna, dan di sini, ajrun azimun, ada pahala yang besar. Ma tafsiru hadzal ajril azim, apa tafsir dari pahala yang besar ini? At-tafsiru yaji'u fi qawlihi, tafsir ini akan dijelaskan dalam ayat yang selanjutnya. Anu angkat perang diparinan posisi 1 derajat lebih, tapi waqula wa'adallahu husna, keduanya baik yang berangkat ataupun tidak lantaran uzur sama dijanjikan al-husna. Naon al-husna teh ieu teh iman sadaya, di antaranya al-husna teh surga. Gitu. Anu angkat ke medan perang insyaallah dapat surga. Anu teu angkat lantaran uzur oge bakal dapat ka surga. Ngan dina tingkatan yang berbeda-beda 1 tingkat. Gitu gambarna teh. Husna teh janji surga. Banyak di ayat-ayat seperti itu. Wa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna. Husna dina janji surga. Wa amma man baila wastagna faqadzaba bil husna. Dina surat naon ada? Alain. Husna dina naon? Janji surga. Jadi naon anu sadaqah bil husna teh, ngabenerkeun husna teh, kabita ku janji surga. Naon kadzaba bil husna teh? Nu teu kabita ku janji surga. Keneh gogorokan Muhammad bohong, Musabullah Muhammad bener, sanes eta. Naon ngabenerkeun teh? Kabita ku janji Rasulullah nyaeta surga. Nah ngabohongkeun teh lain gogorokan Muhammad bohong, agama bohong, ngan teu kabita ku janji surga. Bapak-bapak gadah kaemot kalayan antep gitu teh. Naon ngabohongkeun teh? Dibibita, diajak, diparinan insentif cek urang mah
anger bisa jadi kami akan ngagamarkan seperti entong jenis anger teka pengaruhan hujannya gede anger gitu. Jadi salah sederhana nggak bener kan teh kabita ku janji surga nggak bohong teh teu kabita ku janji surga mun di digitaan teu kabita teh ngabohongkeun mun dipadenan janji teu hoyong eta teh ngabohongkeun teu sederhana berarti iman sadaya. Aya jami kolam di masjid Rasul lebet ke masjid menjalang tepan sareng sadina Ali. Si Rasul, ya Ali nabihu dia tawadhu. Ali cenah kudangkeun. Cenah wudu sakedeung deui adan gitu urang salat. Lajeng jadi Ali ngagugahkeun eta jami nu kulem teh. Tapi penasaran. Nah, dek niwaran abdi. Wa anta sabbaqun bil khairat. Biasana Rasul mah nyontoan. Terus miwaran nyontoan gitu. Nyontoan bari miwaran bari nyontoan ieu miwaran. Nah teu salira. Naon ibati masadaya wala Rasulullah. Ya sana Ali lamun diudangkeun ku maneh teu udang teu doraka. Tapi lamun diudangkeun ka kula teu udang khasitu jinayatahu ain ahwa pawur lah mau dihudurkan ke kaula teu hudang dorhaka ka kaula teu kabita ku janji jelema mah jelema biasa teu dosa teu kabita ku janji Rasul mah ngabohongkeun teh jadi tidak sederhana. Nanti kali pintankeun ayat-ayat parinan pahala ayat-ayat nu parinan gambaran bangsa akhirat teu namihan sumangat anger jika kitu padahal kirang kumaha nu paparan uninga yen ieu teh alma kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi teu namihan sumangat. Salat di imah teh sah ngan pahalana hiji. Pahala di masjid teh pahalana 27 kali. Pan eta teh wow yang santi panu kalintan pisan ageun ngadi bumi punten hiji di masjid 27 kabitan teh. Nah kadar eta anu aya di para sahabat nu kadang-kadang di urang teu sapertos kitu. Tah lajeng dipataroskeun tadi naha cenah panteuin ya gitu. Maka menang al-husna ka surga lantaran naon dan initna lain lantaran teu niat tapi lantaran aya udur. Lajeng nampi udurna sabar tah eta nu nyabakeun anu teu angkat ge lebet ka surga insyaallah husna. Tapi nah dakwah ma'adil nu angkat mah darajatan satu derajat di atas yang tidak berangkat itu. Tetapi aya tingkatan yang berbeda itu keadilan Allah Subhanahu wa taala. Sanaos teu angkatna syar'i di bidian syariat tetapi Allah ngajayan nu angkatna satu derajat lebih daripada anu teu angkat. Bapak-bapak digambarkan surga teh 100 tingkat. Surga teh 100 tingkat dina salah sayos hadis Bukhari. Ngan bedana mendua tingkat teh bedana sabuma jika langit yang bumi itu. Bedana satingkat teh jika langit yang bumi, tapi ngan satingkat bedana teh. Tapi satingkat teh sapertos langit sareng bumi. Tah lajeng ibati man sadaya aya paket ieu teh margina anu angkat tadi ka medan perang anu jihad di parinan satu tingkat lebih darajatan. Lajeng ditamihan ajron anima dina tungtung ayat wa faddalallahul mujahidina alal qaidina ajron adima. Jadi dua darajatan setingkat lebih tinggi. Anu kedua ajron adima dipaketkeun ku sahabat teh sareng teraskeun dina ayat berikutna. Ayeuna mah sementawis sadayana oge anu sumangat berniat
sami-sami kangen pahala masuk surga insya Allah ngan anu ngamalkeun ngalaksanakeun mah dipaduan derajat lebih satu tingkat. Nah ditambihan ke aya ajron adima kanu angkatna naon ajron adima teh maksudna ke baraka kurang kamas dina ayat berikutnya. Sakitu rupiahna tiasa di amas kurang sasarangan insyaallah setiap huruf diberikan kasayaan setiap pasien dilipat gandakan 10 kali lipat Allah subhanahu wa ta'ala bahwa anu maosna bahwa anu mungkinkenana kurang sadaya kapariung dina pangmaksadan sami namalamun di ayat-ayat Allah amanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabada aja nantunkeun maka syariatna ulah ical Quran kada tetep dan jejar kahirupan orang sadaya agasuna salahnya dan bagian tina tuntunan kahirupan diikhtiarkeun sakamampuan orang sadaya sana dina tingkat tadi teh kadang-kadang kemampuan bekal benten tapi insyaallah sadayana di atas surga insyaallah amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.